laki aya keneh tumuah. Sok mewe nya monyet ogé ning sarua. Sarua. Monyet ka cepanonan atuh. Teu sangka teuing ngah bisa pangih deui ajaman kiwari. Kasung tobat teuing ieu jago baheula teh. Tidak mengenal lelah anoman halangan rintangan tak jadi masalah kerasa ti atau eta masun gokong eta masun atau eta masun heula alim di sun mah sama Sunda rencangan aya keneh anoman dikersakeun kasepuhan gening aya di dieu timal kaula teh pansen ti dewa nyaeta pikeun ngajaga ieu leuweung sabab saur dewa ditingali dina kasatrenggana bakal loba jelema anu ngaruksak ieu alas bener cai. Nyaeta nuturkeun kasarakahanana dipake kapentingan pribadina. Beres. Kabiadabanana atuh. Luar biasanya. Dewa mah apaleun ka kajadian nu bakal datang ulalalawara. Waspada. Nya dewa mah sakti dewa mah. Nya. Lumatak tong ngajago ka kuring da kuring sarua dewa. Dewa naon ya? Dewa naon sia? Dewa la. Dewa sautet. Mari kita lestarikan nilai-nilai kebudayaan Indonesia yang memiliki nilai-nilai pesan moral tinggi. Nuning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna siir baka puspi tengur diandang yang pacarah king sarwarungan rengkeng manik nawarata nawarata ngandika kawadaling lisan mekaten pengandikanipun kaharep kisabda palon semarwa kudra pawana kapayun kaharep kang. Aduh aya anak nu unyuk sumangga nampi kana pembagi kalayan unyuk sumangga ngahaturkeun semasung kemkoh unyuk panjenengan ditarima kahunyuk juragan anom nuhun kang. Alih nanti eta hapunten bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologok sareng sajabina maklum ciri sabumi cara sadesa yawadah tutung biritna sacarana sacarana bilih aya cara anu kacanak di desa anu kabantun ti kampung luka jingjing tipa kemitan bilih tersapuk sarang mamanahan hapun dan isim abdi pangresna sabab jimat anu paling ampuh di dunia teh lintang tisaling hampura doh leres malah dinas dina katerangan hade jelema menta dihampura
ngan anu ngahampura aya leuwih na nyata leuwih hade. Nuhunun. Ka mana si Cepot Sidawala? Aya aya. Tepang sareng Paang. Bapak Bupati Kuningan bade nyuhunkeun binih kai. Akang nama bari ngolo we ka Bapak Bupati itu teh. Aya naon eta jeung? Duh. Ajrih jisim abdi anu biasana diuk dina palupu. Palupu. Ayeuna abdi diuk dina amuing ya di karaton anu sakieu harurung harerangna. Sakieu wegahna. Asa tetegeun jisim abdi teh seun. Tah. Kakang Semar, kulan lamun dicokot hakikatna. Duh. Sumuhun. Ieu karaton anu harurung harerang tihangna oge ditaretes ku inten. Cing inget ieu teh dunya. Tai dunya teh alam pana kena kuruksak. Duh. Sumuhun, sumuhun. Beh dituna ancaman ti pangeran. Leres. Yen ieu dunya teh bakal aya akhirna kiamat disebutna. Kabeh oge bakal diancurkeun Kakang Semar. Sumuhun. Ngan sabagian gede luyu jeung katerangan yen ieu ruksakna dunya teh boh di daratan boh di lautan lintang ti ku leungeun-leungeunna jelema. Amuing, amuing. Di lain pihak ngaruksak alam anu sakieu endahna. Sumuhun. Di lain pihak anu ngamumule anu ngaronjakeun deui ieu alam kaindahan. Cing inget yen pangeran teh micinta pisan kana kaindahan. Wah. Oh, kantenan, kantenan, kantenan. Numata katerangan netelakeun yen moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusa kajaba pikeun ngabdi. Sumuhun, sumuhun. Ari dina pengabdian ka pangeran teh sajajar sarua. Timimiti kaula pupucuk pamimpin hanapna rakyat. Eta ngabogaan rasa kewajiban pikeun ngabdi. Timalan. Tadi dia hayu urang gawe babarengan nyingkilkeun raksukan kiwa kalayan tengen. Leres. Urang ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan nagara jeung bangsa. Diestokeun, diestokeun. Sabab ari kakasih pangeran teh aljama hartina teh bareng. Tadi dieu numatak urang pibanda, urang cerek deleg eta aljama teh nyaeta bareng. Paheuyeuk-heuyeuk leungeun, paantai-antai tangan, gotong royong hirup kumuh babarengan. Nya eta anu disebutna teh manunggal. Dina sareneuk saigal teh tetecep. Lamun hirup sewang-sewangan lepas tina sabeungkeutan, tangtu panggih jeung kaancuran. Uluh, uluh, ngaran. Taya hartina teh berjuangan meureun aing ngaran-ngaran perjuangan tangtu naoge bakal ngaliwatan pengorbanan. Kudu ngaliwatan hese, cape, susah, payah, pahit, getir, lara, balangsa kudu kasorang. Ngenung harti kudu nyorang heula ripuh aing jalan ka sawarga. Ngereyeh nikreh sanajan bari pateuh yakin gunung oge bakal disahnapeun mumuncangan. Timbalan, timbalan. Taye teh kula teh mere sumanget spirit ka para nonoman. Komo para nonoman geus sararumpah. Eukeur mah eukeur sakedeung deui ieu bakal leuwih ansur ku ayana para nonoman anu leuwih diserang heula ku budaya-budaya deungeun. Bakal nerkab pemuda atawa nonoman dicekok ku rupa-rupa inuman keras. Ektasi. Magadon jeung rupa-rupa deui ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung. Beres. Aya anak. Tah lamun geus kitu eta para nonoman yakin bakal mohokeun kana budayana sorangan. Nagara urang teh nagara agraris teu sirikna ngalungkeun rokrak ge jadi matak pada hayang. Ku rupa-rupa cara nyerangna ka urang. Tina inuman.
minuman dina papakean jadi korban mode daeta nu dihakana hamburger hambur duit ger pasea. Lain lain ulah pek ari beki mah laras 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 can kahakanan anu dicampur kimia kimia sumuhun anu diawetkeun geningan amuing amuing aya nu ngagoreng kulilin naon lin lin kitu geuning formalin tah eta seung nu matak disebut manusia kudu permana tinggal waspada teh dieu iya apik tiasa milih aya apik teh takwa teh malah kolot baheula mah geuningan jang ulah dahar eukeur lapar ulah sare eukeur tunuh sumuhun eta teh filosofi eta do ai filosofi teh tina kecap filosofia pilo hartina cinta sophia kebijakan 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 kolot geus mere beja dina simul dina kata-kata mutiara nya eta ulah dahar eukeur lapar eta ulah sare tingali nu lapar dajang jika dewek atuh si banyo getara tanu mata bangsa deungeun nurek ngajajah ka urang teh bangsa urang teh diteangan cenah lapar heula di mana geus lapar bakal babari ngahuapanana nu matak diayakeun we ka imana jadi meureun usahakeun samemeh dahar teh bebersih heula ulah nepi ka aya kuman dina kokod anu ngajadikeun panyakit kaituna timalan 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 hakikatna pisan tong boro rakyat leutik sanajan anu geus jadi pejabat oge ayeuna loba nu teu apik barang hakana semen aspal di hakanan beakna kai di leuweung rakyat leutik mah nuar kai ngatawa ngalasuluh ngan ukur keur suluh di panggul nage ku tak-tak paling kabawa 50 kilo tapi aya nu leuwih ti kitu sakali maling suluh ti leuweung 300 kibik ditanggungna ku truk panu kitu mah babari pisan ta eta hileud dumeh dumeh keur kawasa make aji mumpung teu karunya-runyaeun tingali rakyat rakyat nu dipakampungan anu pagaweanana nyeun hihid tongongna nepi ka geus melengkung balas nganyam datang teh pagawe desa nagih pajak dumeh eta boga tanah 30 tumak manehna ngodok saku duit nage cing pararengke ribuan meureun ladang hihid bari lalepet sumuhun ai pek teh geus nepi ka luhur pajakna teh dihakan ku si Gayus. Jeung loba Gayusna teh. Jeung loba Gayus-Gayus nu lian. Bet jara diheuleud geuning jang. Sumohon uak kulang. Tah lintang ti kaula da puguh moal kaburu ku kaula mah. Sabab naon sabab ieu diri disiwitan wanci awak diala ku mangsa umur dituntut ku waktu yakin dina hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti pe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaraneunana buuk hideung jadi bodas untu beres jadi lemong saha nu neruskeun lintang ti hidep nu jadi anak nonoman dangandalkeun anak panggedena ama teu dapuguh teu nenyo matana si Dastarata ngandalkeun anu pangleutikna nya eta Widura tanpa daksa sampeanana lintang ti hidep anu normal anak pek tuluykeun ieu karajaan tapi syarat anu mutlak nya eta wayahna anjeun kudu bisa nerus bumi hartina kudu bisa neuleuman kana kahayang rakyat anjeun kudu bisa napak sansang hartina napak di sakabeh golongan kudu bisa ngapungawang-awang hartina kudu ngabogaan cita-cita anu leuwih luhur kumaha carana supaya leuwih ngaronjat tibatan taun-taun anu geus kaliwat supaya ngaronjat tibatan dipingpin ku ama tuluy ku hidep wah subur subur makmur loh jinawi pimpin nodama kaulanun teu acan waktosna margi teu acan jadi ahli
Naon? Margi katerangan netelakeun lamun nitah kudu ka ahlina. Lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana. Eta anu sae barangkali teh kulana. Putra dina waktos ayeuna teh teu acan waktosna margi nuju ngeureuyeuh milarian ilmu panemu jampe pamake. Nuju ngaguar pangabisa teh teh ye. Upami teu ditunjang ku eta pendidikan luhur tangtosna oge. Bakal acak-acakan tadi saur ancaman lain ahli mah kaituna tunggu karuksakanana. Allah. Wawakan nampi putra Pandu ama alus kasep hartina anjeun teh tawado tawado tawakal bisa sanajan hidup can jadi ahli nuluykeun karajaan nya eta eta kalimah atawa katerangan nu tadi teh bisa dirumpah cara na kumaha naon diajar bari jalan cing nepi ka jadi ahli kaituna diajar bari ngareuyeuh wayahna cing sabisa-bisa mudah-mudahan we kaulanunta carap anu mutlak dewa parantos masihan gandam ramu saha-saha jama anu bisa menangkeun pusaka jaya kamulyan leres ayana teh di Talagarum. Taeta jalma anu bakal bisa ngajawab kana narupaha tantangan anu bakal datang. Sumohon. Taku kituna wayahna Kakang Semar panganterkeun ieu budak sabab ieu teh henteu ngukur kaula wungkul anu narima perintah dewa. Sumohon. Setiap negara teh ngintunkeun para nonoman nyaeta ngajug-jug ka Talaga Arum pikeun neangan eta pusaka jaya kamulyan. Lamun bisa kapibana ku hidup yakin hidup bakal jadi raja hurung nangtung siang lempang bro di juru bro di pantok ngalaya di tengah imah buncir leit loba duit malah pinuh kudidikan rohani jeng jasmani wayana hidup sanajan hese kereyehkin tadi amages nyarita naon rupaha perjuangan mau bisa ngawujud tanpa pengorbanan. Kepino damel kaulanun Ramad Dewaji putra dalem dina waktos ayeuna sejamios ngajug-jug ka Talaga Arum bade milarian eta pusaka jaya kamulyan pek aduh pidoa we diiring ku doa aya di sagigireun anjeun cing kuat dina nying hareupan cocoba gogoda jeung sajabana. Ujian hirup teh nu nyaci, nu maki, nu ngahina, nu mitnah bakal datang. Lamun anjeun istiqomah, jejeg anseg teu unggut kalinuan teu gedag kaanginan, bakal kapimilik diri bagja awak. Wayahna barengan Kakang Semar. Ih, mangga, mangga, mangga. Nun ngaran-ngaran jisim abdi mawongan. Manakawan disebut. Manakawan. Bujang higa kapurut marganing tanaga larapati oge kasangakeun sun. Berah lumampah jung lumaku jigra ini. Rampung daud tutas pangan dikahami. Baik. Romios sama pangdua ama ayeuna sagigireun hideup pe. Sorang heula hese capek susah payah pait getir lara jeung balangsa. Cinekna naon rupaha perjuangan moal bisa ngawujud tanpa pengorbanan. Laras wayahna Kakang Semar. Ih, pangresa. Mangga teh teuy. Kasauran salira tadi moal bisa ngawujud sosoranganan.
tangtosna oge ieu teh kedah gawe babarengan paheuyeuk-heuyeuk leungeun patay antay tangan. Sumuhun. Hirup kumuh babarengan. Bra. Promios nuhun. Si cepo si dawala tuturkan gitu ya. Oh saya mengapa pula musim panas musim tiis di ditu mah. Tadina musim panas ayi nepi ka 45 derajat celcius. Muat ke kerepengan. Oh meren lempang teu make senate coplok teh kulit teh panas pasti ngan ngeunahna usum panas teh eta nog teh kudu dikulub teh kudu digoreng tadi kumaha ceuk ditu naon geuna keusik asa lain asa kajajak lauk asin teh kudu digoreng ditu mah di kumaha ditu naon na luhur batu heasa ku ucing tah nu ngarokok nanti ditu mah teh kudu mawa bensin usum panas mah di kumaha si rokok teh antelkeun ae kana batu hurung potong bareda kejididin geus nyara sugan teh heueuh ngatarik naheur cai nanti nu na batu we opat siki tuna we teh ko teh sian cai asak biasa ngagorot asak ngagorot bahe teu sangka eta mah nyai ai dunungan teh pada mah Pertamina. Di Pertamina di minyak murnya ai disangka ku aing eta dunungan teh tos angkat oh kitu boro aing teh da puguh hareudang dibuka we cadar teh dorel ngepel ngepel rasa maneh eueuh anerok ge wungku jeung kaos rasa maneh we dunungan we di teras teh harita teh ai sugan teh dunungan teh tos angkat da puguh kacana teh kacariben kacariben ti luar ka jero mah teh katinggal ninya oh eces ai ti jero kaluar meureun ningalieun aing keur ngepel teh da urang arab mah sensitif oh sensitif teh meureun nempo pingping aing ngagelemong ngagelemong bodas meureun mah naon da eta mah panto dibukakeun gebog teh aing walah oh ai perteh gerowa teh wah kana leungeun aing teh dititah nangtung bayangkeun urang arab teh atuh jangkung gede amuing hei buluna teh tina dada kahanap teh tamat tamat we kitu-kitu ting masih bukit we kitu-kitu ting mah oh, oh. Kitu-kitu mah gebleg atuh bulu dada jeung baok teh jorang naon sia teh jorang oke jorang da ngaranna sia oke jeung nyebut baok nah ari aing panggihna nu kitu kudu nyebut bihun pomo deung kuningan mah dijeun lemur. Yeun desa aya desa baok. Kada baok. Aing dipangku dibawa ka kamar jebret dikonci ngadegdeg kita. Guprak dina kasur. Godomang, godomang. Nyampeurkeun. Lah, godomang. Godomang pan. Kaos teh kumanehna dilaan. Waduh. Hutang didudut. Dijamret. Rok diprosotkeun. Calana jero digunting. Gapruk teh aing digulang gaper. Gusti, indah sekali. Coba. Batur mah heuh, ieu mah indah sia teh mah. Diperkosa teh indah. Ho eta urang Arab teh resep eta pagaweanana. Eh, pagawean kumaha? Urang dia menganukur ngomong boga gerakan itu, gerakan ieu teh. Ari urang Arab gerakan. Urang Arab mah oh, gerakan kerecek marmot. Goyang Karawang Inception kapal miring ajul gedang santok bogo glodok reyon dilawan ku aing ku geriem nilem ngajengkang dari kitu kan mana lo ngajeng jehe pajar ku teh toyib toyib ari toyib naon anak cek basa kuningan anak mah toyib teh hese asup lah ah kamana karak bisa goblok tah kitu lalampahan teh aji bener cepat lumatak ayeuna geus kolot sujud ka Allah geus kolot kieu Gusti rumasa abdi teh hirup teh ku jelema mah aing pada ngahina tapi kuring mah ka Allah we percaya teh da Allah mah maha hampura maha hampura sugan asal kuring tobat ya Allah rumaos sing alus katunggu nu mawi cing jadi contoh ka neng-neng gadis-gadis urang kuningan keun bibi mah pake tumbal we
Urang kuningan mah neng-neng gadis-gadis cacing sarolihah nyai. Amin, amin, amin. Sakola tamatkeun cing kagungan gelar. Abe kaangkat harkat darajat Ibu Rama. Laras, eceh laras. Cing nepi ka junun mulih ti sakola bantoskeun ka priyogian rumah tangga Ibu Rama, nyeuseuhan rumah wadah jeung istrika. Laras. Atuh sonten angkat ka masjid. Taroskeun ka ajengan ka kiai teh tetep pewaris nabi kumaha bagbagan agama teh kumaha hirup teh sangkan luyu sangkan salamet dunya akhirat taroskeun silaturahim nyai sumohon atuh mudah-mudahan tah kitu ulah kasorang deui ku gadis-gadis ayeuna geulis ku abg-abg atuh abg lalakina ulah make merkosa hayang makawin we da teu pira kawin da teu pira eta teh nama kampung bakal goreng cemar bener cemar minum papa bakal bibirang benar ulah nepi ka juru tulis jadi lurah muli cincin ti ciniru naon da teh budak geulis di mumurah cacan kawin geus ngajuru hay bisa hay pantun mah mo nya laras sami-sami kitu nyai permios assalamualaikum waalaikumsalam atuh eceu mangasing salamet. Alhamdulillah eta emak nu bieu teh keur dikeceng ku aing mah. Keur ditaksir teh teh wa. Teuing da selera aing mah kana kitu teh. Oh, akang mah kana gendut. Resep ka Gojali teh. Aduh, naon Gojali teh? Aing Gojali teh singkatan. Singkatan naon Gojali? Golongan jelema lintuh. Karena temeri kasur alhamdulillah ya Allah ya Rabbi jang kulan bade jajab juragan pandu eh. Oh akang teh bade milarian pusaka jaya kamulyan jaya kamulyan ayana teh di talaga arum talaga arum doa nawenya mudah-mudahan teh urang kali teh jadi pemimpin eh, amin anu leres-leresnya ah ka nagara nanya ka masyarakatna amin doh kunaon wake kumuj haula teh kasohor baheula mah leres para ratu miyak mikayungyun para menak mikasarap kolot ngeso budak era deungeun-deungeun mikadeudeu sanajan bari wangsawanara leres sabab balad-balad aing wangsawanara teh milu ka jama anu sasatna wah katitisan Wisnu nyaeta Gusti Batara Rama Gusti Batara Rama pembela kebenaran nepi ka bisa ngancurkeun angkara murka di negara Alengka leres jadi conto nu patotos nepi ka kiwari sanajan sakumaha nagagah sanajan sakumaha lain batur anu ngarubuhkeun tapi dirina kene leres ancur kulakuna ti gubrak ku akhlakna ti juralit ku dengkina sumuhun Teapaleun Pangeran Maha Hampura hirupna si dasamuka ngan ukur cicing dina kaangkara murkaan teu tobat-tobat akhirna digenset di Gunung Sonara Sonari leres nyawa anak ku bumi hanteu ditampi ku jaga teu ditarima komo lamun kudu kawasa Marakayangan ngansik di alam Marakayangan tiris eupikeun pisi muteunana hareudang eupikeun piki paseunana keueung eupi baturan hirup da eta boga rasa moal modar lumatak di dieu turun ka pijakan nya eta kudu percaya kana poe akhir percanten leres sabab di dunya mah setiap aya awal aya akhir setiap aya setar aya finish hayana awalna urang beuki teh ngamis akhirna geuning kencing manis diabet loba teuing ngadahar kaasinan atuh kaituna darah tinggi jadi stroke rupa-rupa panyakit padahal pangeran moarek nyiksa jeung ganjar ka saku makhluk angin makhluk kudu eling kana eta siksaan jeung ganjaran yakin carilah kana manusia teh bongan bangkong ka sae teh dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun eta telepat kula bangkong dikongkorong ku jang ka sae ngajingjing cameuti bongan hirup loba ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati teu pantes jadi jama
lancalin cilunjat mulang udar tina terigada. Leres. Kaula sanajan bari wang sawanara pecinta, pecinta kebenaran. Pecinta kebenaran. Pecinta alam salira. Geus diampar ke nieu jagat. Wah. Daratan jeung lautan. Jang manusia. Ieu teh taman pangeran. Leres. Pek keur manusia-manusia nu malalikir. Diwowoy padahal teu nyukurkeun. Leres. Padahal ansaman lamun teu nyukurkeun bakal anjog jeung ajab anu leuwih banget. Pek gerasa kama-kama manusia dihirup di alam dunia. Ngan bedog sia kana beuheung. Gerasa memena di dunia teh kayaknya. Ingat aing kumaha kulan? Obrolan gaib baheula. Gaib jeung gaib nya rarita. Kumaha teh teh? Singkar cewisna teh kulan. Gaib ka Rasul Pangeran. Hei Muhammad. Malaikat teh. Eta teh. Gerap rak gerap pikat cinta ku anjeun sakur nu dipikat cinta di alam dunya. Tu geuning. Ngancing inget. Nu mikat cinta jeung nu pikat cinta bakal pegat. Ih, ceuk Pak Ustad Hilman ge. Ayeuna loba jelema anu ubud dunya. Malahan nu diudag-udagna ka pangkatan padahal dunya keneh teteh. Sakeudeung. Diudag-udag ka dunya. Jadi nu diudag-udagna teh nikmat sakeudeung, aya nikmat nu langgeng dipopohokeun. Ay soal kapangkatan anu nya keneh pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipewegah eta kabehelas upaedana tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan anu kawasa kana darapat sepuh ta eta lepat kaprah manusia teh awan di sampurasun deh ei saha rampes saha teteh saha dah aya budak ngora. Nira tangga teman ewa pakulingan rana Nira hingkan samia prata Nira pahata hingkan prata Ikalau Sampurasun rampes alus duh mun teh waktu si urang kukut urang dipake ngamen teh mah si sidik bisa hidung ngukut mah nya geuning make baju itu make baju jang ari monyet bisa salat jigana ieu monyet kukut ieu bisa jadi mentara salat jigana kite monyet monyet sidik jelas monyet eta warnana bodasnya dasares sares kerupuk monyet teh mah aduh muni Luis kitu eta bulu kawasutra padahal lamun beunang gugut itu cek urang urang kadoger monyet moal teh pada ngadegdeg mo gasik ditampi enggal dicap taros saha anu ti mana bari angkat ka mana naon maksud pula sumping ka tempat dah eta bisa ngomong leres saha ka mana guguru nah nya nu kitu ngomong aya monyet aneh yang bisa jadi di Buluweung ieu aya universitas monyet bisa jadi teteh ngaran kaula Suman wah di plaza Suman atawa Gandara Jenar di mana kaula ti nagara plaza Jenar maksud datang na ka ieu leuweung menta dituduhkeun aya talaga Arum belah mana pancuran talaga Arum cek belah mana
Pancuran Talaga Arum. Ya, palih ditu jeung. Maksudna tadinya kaulah teh nyaeta rek ngeungan hiji pusaka anu kasebut. Wah, pusaka Jaya Kamulyan. Jaya Kamulyan mah ngan kudu abdal seula di pancuran Talaga Arum. Kedah abdas kuramas atuh. Didinya kaulah ditatapa salkan menangkan eta pusaka anu kasebut pusaka Jaya Kamulyan. Kenapa bersih lelabi? Ngati sampean benera. Dah. Oh. Cik, sahur sepuh maklan. Nah, seuri. Nyaeta milarian pusaka Jaya Kamulyan. Ya. Wah, eta. Tapi kudu abdas heula di pancuran Talaga Arum. Ya. Halus. Sae. Tapi ku kaula rek dibejakeun nu sabenerna ulah mitos. Ngabentuk pusaka. Dah. Hartina pusaka naon? Cing. Pusaka teh jimat, belegung. Abong monyet sia. Jaya keur kaungulan. Keur kamulyan. Ngabentuk eta heuh, cenah didinya ayeuna di Tagarung. Ngan syaratna kaula teh kudu tatapa didinya kudu abdas heula di pancuran Talaga Arum. Kudu puasa heula umat teh. Jadi rek tatapa dek ngosongan beuteung di eta tempat. Ieu. Hayu dina bulan puasa anu diwajibkeun osok tara. Tara cenah urang mah. Da teu nyaho aing mah. Hayu pancuran teh kokocoran. Deh. Naon cenah mangpaatna lamun meunang eta pusaka? Nagara bakal kuat, nagara bakal subur makmur gemari pahlawan jinawi, aman santosa kertala harja. Ta eta. Bejaan nu sabenerna entong. Naon? Ai abdas teh bebersih. Suci heula bersih. Nya eta ngumah leungeun sasamot siku. Atawa ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Iya. Ngumah leungeun sasamet siku kitu oge mun aya leungeunan. Da geuni. Eusina nya eta ulah satenyo tenyona lamun lain tenyoeunana. Ulah sadele-dele. Ulah sadenge-denge na lamun lain dengeunana. Ngumah leungeun tilu kali ulah sateungeul-teungeul na lamun lain teungeuleunana. Eta ulah sahakan-hakan naon? Ulah sagala disapluk lamun lain hakaneunana. Ulah satajong-tajongna lamun lain tajongeunana. Taeta tapana. Taeta na. Lain teh dahar sang. Ai talaga teh puseur. Ye. Yeah. Puseur kahuripan. Ye. Yeah. Tah syariatna rezeki ka rakyat ulah dipendet di luhur sok kocorkeun. Kocorkeun. Golontorkeun. Lamun anjeun jadi pamimpin salurkeun deui ka rakyat keur ngawangun rahayu keur ngawayukeun negara. Ngawangun fisik, mental, spiritual, leuweung piduhan deui jeung sajabana ulah dicocokkan. Ta eta eusina. Aye pusaka teh warisan. Ye, ta ieu leuweung teh warisan leuweung. Warisan kolot-kolot urang anu perlu dilestarikeun. Baka pinangih jeung kajayaan. Tanu kitu disebutna mulya. Mulya. Nyaeta anjeun kudu bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamilih rasa jeung prasaanana. Nyaeta ngaji diri gerak korehan tu anu di jero. Kapal tileuleup ka langit kuya pae ka tiisan, pireuh mata katorekan nu pendek cicing di lebak sirahna mapakan mega. Tuh naha teh? Naha teh? Geuning ngajerit masa paratan langit. Paceat paratan jagat. Nya eta teh samping batik teu tungtungan diketek teh dipihane diseuseuh teu baseuh dipoe teu kalangkangan.
Putri gelis gagaweran teh. Hah? Sabab naon? Sabab manusia diwajibkeun tapakur, tadakur, tasakur. Tah eta karimi gawe, kariprak, sabab kamulyaan geus aya di anjeun. Gunakeun nu aya tong mikir nu lain-lain. Eueuh ti dituna aya Ustad Monyet. Aya monyet dakwah. Montong mah patahan tuduhkeun di mana Kang Garu? Oh, kadinya syariah tungkul. Wah. Demut-demut mati ayah kajar kulan numatak anjin wayahna kudu asup ke makom Ibrahim. Oh. Ay Ibrahim te raja tauhid tukuni anjin te kudu telem kada ketauhidan sabab dina Islam te tauhid te jadi sya kajadi runtah bakal jadi sampah na masyarakat sampean kurang ajar sya. Oh. Dasar monyet kolot. Kunci tenu kitu warah dagingna urang beuleum. Yang ubar buduk teh. Alhamdulillah. Wejana cenah ubar hapur. Ubar buduk. Kunci tenu kitu urang. Tuduhkeun di mana? Hor. Hor. Eta dibere nu nya eta kalah di lain-lain. Ta ieu nu kieu yeuh nepi ka dianggap banyol aing ngomong padahal eta teh. Ung durma kola wala tang durman kola. Dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenyon nu nyaritana. Sabab aya dua alternatif nyaeta bisi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep. Lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan aing ngomong bener mau digugu da ngewa. Jadi we kapangi hate maneh teh jadi jelema ngewaan. Da ngewa ka jalemana meureun. Ayeuna kapiheulaan ku resep. Sana jan aing ngomong salah, da resep ka aingna pasti digugu. Digugu. Eta akibatna. Aing teh teu jam terbang teh geus lila geus heubeul. Wah. Lain anu ku ratusan taun alam baheula aing teh. Hirup teh. Maneh mah budak kamari sore. Daek teh daek maneh jalma-jalma anu kapepene ku urusan dunyawiah. Anu ubud dunya. Biasa jan. Anu dianggap senang ku anjeun teh nyaeta kapangkatan jeung dunya. Cilaka anjir bakal diperbudak kudunya. Sakalian mah sorban sareng rek dakwah mah kitu. Anyaan geus poek, geus poek. Atos ngabubudak. Ieu dasamuka nu walalanyar ieu bijil. Laras. Antek-antek nan walalanyar teh ieu. Piraun-piraun kapungkur muncul. Sumuhun. Rek kumaha tuh ayeuna? Cing. Dituduhkeun syukur bieu si keneh dituduhkeun goblok kagak ieu mah alah eta teh puseur kahuripan nu bieu teh karimi gawe beleguk nya kariprak mikir nah sia teh dasar monyet kolot peuncit sia kuy oh kada fisik kebenang di lalang hayu aing bade nyopian mah tong disebut murid Haji Didin dah. Percaya di rumah makan Ridki teteh tong disebut anak buah Kuwu Sukasari percaya ka Kuwu Sukasari mah lamun aing kudu ngejat diancam mah moal ku meok memeh dipasok miyuni hayam kabiri ngeplek jawen kamang jangjang barlayar paur komak bener anoman perbancana suta sudi mangprit jarang mulang pancana kajen nga jolopong ngalungsar jadi bebatang ai wah nepikeun kahadean amal ma'ruf nahi mungkar kadar eta digugu nuhun teu digugu sabodo tapi ayeuna maksa sampean nya eta rek ngajugjug ka talaga pancuran hal ieu hartina anjeun teh masih kene ngajedog dina syariat. Wah. Cing inget setiap syariat aya hakikat aya torekat aya marifat goblok. Hese di lalempengna atuh kulan sembuh. Anu man ngaran deh. Wani bro. Ora wani dening ngapa kulanang kue larang. Aing mau pasukan. Sanajan anjeun mau pasukan loba aku ora tahu dine. Wah. Eta. Bener, iya. Maju sia. Sawiya satu kali urang kepung. Halih halih. Aduh. Halih.
ayah. Udah, sampai urang pencit hari, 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 hari. Urang jajal, kayaknya. Jajal, Pak Abisana. Hadoman heran, ya. Berubah, dor, maju. Thank you.
kang palay ngaleet naon salaki na tibari lumpang cing buru-buru nyai gerana hercai akang hayang cai kopi tah lamun rumah tangga geus kitu buru-buru bawa ke rumah sakit jiwa garelo es karot celak gitu kan jadi harti na sholatul salamulo teh dina prak-prakan nama dina gawe nama sopan santun ramah tamah dpdp hanap asor tenggang rasa perasaan bener rasa jeung taeta gedekeun taeta sholatulo eta teh salamulo salamulo ala toha rasulullah rasulnya pansalam bener pansalam disebutna ge salam gerape mangpaat bener kahayang dekara ditulin iya mah karek nepi nyanyi boga rasa geus nepi boga rasa geus dume meunang duit tina nyanyi padahal duit mah dipake muli hakaneun jadi waduk kitu nah kitu nama bener moal naon rokok-rokok sia loba aing oge cicing leunang jempe aing keur ngomong udu deh kumane kaya bantong dicarekan atuh dan usaha alah kan baik lain ada tukang rokok mau dimolotot kaya cek tukang rokok geser ruwa weh cina aing oge jeng siaker usaha hehehe efek cing payu weh jasa gubernur itu eta teh murukan kurang tiasa silaturahim ayeuna gubernur Sabalemur gubernur Sabalemur bener bisa we pan urang tiasa silaturahim heeh urang copot hikmah na we urang mah nyah sarajan ku jalan dagang jalan naon ayeuna tingali nu jualan martabak nu sate baso olu manyangkeun hirup teu saeutik eta teh manyangkeun hirup manyangkeun hirup heeh bener keur maraban anak pamajikan anak keur nyakolakeun anakna anakna nya nya jadi ulah dina nyanyi wungkul ulah boga rasa geus nepi eta mah seremonial atuh ceuk urang kaler mah cing ceuk urang kaler mana bahasana bahasa kaler bahasa kaler it not the song but the singer behind the song apa arti itu lain nyanyi na wungkul nu kudu alus teh tapi jiwa penyanyi na ta oh nya ayeuna loba nyanyina genah sorana kata-katana alus tapi penyanyina narkoba. Narkoba. Cicing di diskotik. Masya Allah. Woi. Jamaah. Yeah. Oh jamaah. Yeah. Alhamdulillah. Lain ku teu teureulungan anak geuning. Jalma-jalma penek nih. Jeung jalma-jalma penek nya. Nya sarupa jeung aing gitu lah. Tuh ciri sabumi cara sadesa teh kitu siling ajenan. Ciri hargaan nya kan. Heeh. Bener. Jadi nu syakur nu kadenge nu katempo teh kudu jadi ilmu. Oh, tapi jang nu mikir. Nya. Oh. Gitu. Jang nu mikir, henteu mikir mah. Jadi lain nyanyina. Lain. Lain ngadalangna tah jiwa dalangna. Jiwa dalangna nu iman teh. It not the gun but the man behind the gun. Hey, apa artinya behind? Jadi lain bedieuna wungkul nu kudu canggih teh tah nu nyekel bedieuna. Dah, bener. Mental spiritualna. Mentalna da mun bae. Ya. Mun bae mentalna mah ka mana we bedieukeunna. Heeh. Jelema na heula nu kudu alus teh. Nu kudu dibebek mentalna teh mah. Kitu. Nu matak ulang ulah gurung gusuh teh. Ulah getas. Ulah getas sarupateun eta nu kitu teh pagawean setan teh nu kitu teh. Gurung gusuh teh. Getas sarupateun teh. Heeh. Ulah ditaruh. Tah urang teh ngabogaan hiji budaya, ari budaya urang teh anu aya patula patalina jeung peradaban, ari budaya di urang nete taraje ninsak hamalan nungtik lari mapai bukti nyukcuruk walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta. Oh.
Malapah Gedang. Malapah Gedang kaitu da teu melengkung bekas nyalahan. Jadi moal cilaka. Moal cilaka. Ai urang kitu mah. Nya eta bener kan. Ceuk agama mah teteh antal mautu qoblal mautu. Jadi kudu bisa maot saacana mati beh dieuna saacana nyeun hiji pagawean teh pikir bulak-balik nah eta pigawean teh picilakaeun pisalamateun. Sakira-kirana bakal nguntungkeun batur, nguntungkeun urang, nguntungkeun negara jeung bangsa pek pigawe. Silahkan. 6,660 835 ayat leuwih eusina ayat tungtungna untuk orang-orang yang berpikir. Berpikir. Eta nu berhasil mah Kang, nu ber. Tahina teh budaya urang teh loba diruksak euy. Loba diacak-acak Kang. Investor-investor usaha di negara urang yeun pabrik heueuh bener mukakeun lapangan kerja ngan ekosistem diruksak. Diruksak. Ai rezeki dibawa ka itu ai lingkungan hancur. Lingkungan hancur limbah we loba. Tah, seimbang. Lui manehna teh piraana nyeun permen. Atuh mun urang mah kudu adaptasi jeung budaya nu di urang atuh dina bungkus-bungkus permen teh gambar si Cepot, si Dawala. Dawala we. Gatot Gaca. Ieu mah Superman, Doraemon. Doraemon. Da budaya deungeun teh mah heuh. Dicekok barudak oge nyonyo PS we di imah teh. Di imah. Kadieunakeun Power Ranger. Ya, kadieunakeun HP nu dicocot teh geuningan. Kadieukeunna HP ku budak SD geuningan. Teu nanaon eta oge. Ngan ulah culdog-dog tinggal iga. Tah eta. Hartina seimbang. Seimbang bener kah? Ah, ya kendalana teh loba eus sabenerna lain budaya urang anu pareum tapi mode khusus dina wayang lain wayang anu pareum padahal apresiasi nu nonton anu naek anu ngaronya nu ngaronya dalang tinggaleun tinggaleun dina sakola formal tinggaleun ai nu lalajo ngadengekeun berita nyo internet internet. Heeh, Facebook. Maca koran Facebook ari dalang teu nyahoeun. Ya heeh tinggaleun. Tinggaleun main kaleci. Ai dalang nyodoran batur geus. Tadi dia dituntut ari dalang teh nya eta kudu adaptasi jeung apresiasi tiada hari tanpa inovasi. Bener. Cenah eta jenuh. Nah, jenuh oge teh teh ilmu. Yang nu mikir naon jenuh itu nyaeta motivasi untuk berinovasi inovasi berkarya heeh oh bener lo nyalahkeun ka Allahna teung deungeun Allah kitu heeh da urang geus sarua boga abdi teh salat dikeureuyeuh tapi naha teh nyamung-nyamung wae sangsara balangsak wae kitu nyalahkeun ka Allah sarua da bohongan teu fokus. Da eueuh tugas laksanakeun salat aya oge aqimus shalah nya eta adegkeun. Adegkeun bener. Ngaran-ngaran ngadegkeun salat mah tong boro hakikat teu syariatna batur geus ngadeg-ngadegkeun tower 180 derajat. 180 derajat diadeg-adegkeun tower di tiap-tiap posisi. Posisi. Sanggeusna diadegkeun manehna usaha tina HP pan hubungan urang ka Jakarta oge teu jam-jaman. Halo. Halo, ku cukup ku halo nepi. Nepi. Indungna nelepon ti Kuningan. Halo Nyai Cager. Ma sehat. Kumaha usum naon di Jakarta? Usum demo. Usum banjir cenah. Bener. Usum sali omongkeun lembaga jeung lembaga sili gorengkeun mah mah yang lembaga atuh murukan kue mah pada ieu lembaga marukanna meureun sadarajat jeung martabak tapi urang teh kudu geus nyaho nomer nu rek dituju cenah eta kuring manaha cenah ieu teh teu nyambung keneh HP teh boat teu dicas boat teuing karieuna boah meureun maneh teh tara ngaji ya, tara silaturahim tara syukur boah pulsaan cenah eta teu nyambung keneh boah eueuh pulsaan tuh boah maneh teh tara zakat hirup teh tuh da eueuh sinyalan wae geuningan heeh atawa digadekeun HP-na nya
Tak urang teh syariatna kitu hakikatna jiwa raga urang teh loba digadekeun kana urusan dunya. Jadi poho kana urusan akhirat. Da hirup ka konengan teuing mereka. Dah, pikir ku sia. Dina salat da wungkul weh. Salat teh aya tilu huruf. Naon bae tuh teh? Nyaeta shod, lam, ta. Ari shodna naon? Shodna teh sidkul qauli. Hartina teh bener ucapanana ngaran-ngaran nu bener ucapanana ngomong tara dibarengan ku bohong ngadek sacekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna mun panjang teu wani neuteuk mun ponok teu wani nyambung mun condong teu wani motong pas ngomongna. Oh ailam tukang salat ta ailamna cek akang dieu lamna teh lainul qalbi naon hartina leuleus hatena. Aing ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena sopan santun ramah tamah DPDP handap asor tawado landung kandungan lair aisan malapagedang kaituna teu melengkung bekas nyalahan. Oh tuh geuni eta nu katilu ari tana naon tana teh tarkul maasi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun tu pina dijauhan komo maksiatna bener matak salat dikeureuyeuh tapi teu nyambung-nyambung wae ka Allah ka gaib-gaib. Heeh, introspeksi diri. Karimawas diri dina diri. Boa loba gambar tadina hate. Loba bayangan boa-boa. Aya gambar sato, aya gambar jelema. Gambar jelema. Nya, gambar monyet, gambar naon-naon rupa numpuk ta. Boa loba ngahayal dina otakna. Nu matak dinas ku kiai cenah di imah teu meunang aya gambar ucing, aya gambar anjing, aya gambar jelema. Oh eta teh ai sukare. Padahal lain imah anu diheesan ta ieu tah jero hate. Oh. Nu kalingkung ku wangunan nu katingker ku papageran. Katincak ku tatapan. Nu matak di dinya aya weh kalimah turun. Kul. Hu Allahu Ahad. Oh. Kul bejakeun ka Allah weh hiji. Tujuan teh. Iya kul. Fokuskeun. Da ieu mah kaganggu ku jelema mode salat jelema geuning hayang kapake ku mitoha wah ni salat tohor oge geuna prakaat aya hayang aya teh aya gambar teh aya gambar jelema na hatena bubuhan hayang ka tangar aya gambar mitoha hayang ka tangar ku mitoha atawa salat dikeureuyeuh gambar sato numpuk dina hate naon kekedemes barang batur hayang dicokot rejeki batur dihakan tanu korupsi nu kitu teh teteh lain jelema teteh naon kang sato sato da kadedemes kadedemes paduli teuing kasinggung ge ah heuh bae kang tong boro kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing paduli teuing heuh aing mah ngomong batur mah demo na aing ngomong ulah. Boleh kita pokal tapi demokratis Pancasilais. Naon sababna? Abeh dilindungi ku undang-undang. Ulah tarik teuing bisa anu maehan jalma ayeuna. Ah, tong ngarepotkeun teu dipaehan ku sia ge kitu aing bakal modar. Lain bisa anu ngaduruk jalmana mah sensitif. Bisa anu ngaduruk? Heeh, akang. Nyeun deui we aing mah kai loba. Sanajan sakumaha Pak Asep payu deuleu. Nah, sanaya dan hiji kajadian. Naon Pak Asep ditabuh ku nu sakarat. Da moal aya. Dewe nu ngalamar ka wayang padalang. Itu pun bapa nuju sakarat palay dipanghiburkeun ku wayang golek. Eueuh. Gitu. Oh, ieu mah obrolan, obrolan ti peuting. Obrolan we ulah tambah tunduk sore lah. Ngan kudu seuri heula lamun ngobrol kieu. Nyata dihibur heula. Naon sababna? Sabab nu seuri mah bersih hatena geus sok. Tingali sabeungeut nu baeud. Nu baeud. Hatena keur kumaha sok? Keur susah, keur bingung. Ditanya oge teh balik ning kieu. Teteh hatena keur ruwet teteh. Keur pakusut. Coba nu seuri mah bersih hatena. Tak keur bersih sup ayat. Ayat. Itu baka nyangsang teteh. Baka nyangsang teteh PKI mah serengeh mana teteh sireh sorangan. Aikeur bingung mah keur kusut. Da ese asu. Itu da. Jelema mah. Ese asu. Lumayan teteh sireh 5 menit teh lumayan nambahan umur 5 menit. Ada bener eta teh. Heeh. Eta wanji. Iya, ah cenah aya nu balik ngawayang cenah ti beubeut nepi ka pae. Aya. Seseurian teuing teu meureun. Kalonyong. Aye kana rem poho meureun teh. Aduh, ampun euy.
Nah kitunya hikmahna teh urang teh heuh. Bisa silaturahim. Kitu da. Tapi dah heuh bener euy. Naon Kang? Kudu ngahiji urang teh kudu babarengan. Leres. Saarah satujuan museur dina hiji tujuan eta keur kapentingan nagara jeung bangsa. Ta eta kaayang teh kitu. Ulah nepi ka aing-aingan. Ulah pakiakia. Ulah pagirang-girang tampian. Ulah pakiakia. Heeh. Oh, tapi ayeuna mah didenge-denge teh karunya teh euy. Karunyana. Heeh, kaayaan di luhur geus antara lembaga geus silih baeudan, silih serang, silih gorengkeun. Silih cokelan kasalahan. Silih cokelan kasalahan. Heeh. Narek kira, akhirna tukang newak ditewak, tukang ngahukum dihukum, tukang mariksa dipariksa. Nanaonan. Aduh kateuing. Ceuk urang kuning mah atuh geuning. Ceuk urang mah jelengka. Gila-gila keuding. Heeh. Jalma teh jiga nu rek sama meneh. Gila-gila keuding. Urang mah jelengka. Urang mah jelengka. Eta di parapatan eta geuning dina di Kadipaten. Kadipaten geuning Borojo. Aing ngawayang geuning tos di Subang ka Kuningan. Kuningan. Kaliwat ka dinya pan. Heeh. Aing sinen teh keunutan. Keunutan geus. Tukang beca. Heeh. Atuh geuning cenah geuning sinen mah digoreng patut. Da teu dangdak. Kadah dir. Deureuh keur kadah dir. Kadah dir. Beri sada dangdak dina mobil mah sare teh. Heeh. Ajik teh kaci waru. Kumaci waru. Beda deui adatna teh. Logat. Budayana. Logat. Geuning karek siumping kitu muhun. Manehna nu nanya, manehna nu ngamuhunkeun. Ampun. Rupina teh acan tuang panginten muhun. Cik manehna teh. Aing teh sia ngajawab atuh kieu ngalamun aing. Ala ngamuhun teh. Masih kena geris teko. Heeh, eta tina cai meureunnya euy. Beda kampung sok beda lagam. Logat teh. Heeh, beda logat. Da ka kadupanak geus beda deui. Di Kuningan langsung ka Cianjur Selatan. Ka Cianjur si ka ditu Sinang Barat. Hayang datang beurang teuing ka ditu teh baru. Kayak gitu. Karek datang waya kieu. Waduh. Najis deh ka euy. Naci saya. Eta dewek di kadupanak aya kebon eurih. Heeh, kumakan. Beulian ku aing teh, aya 5 hektarna mah. Kebon eurih tadi teh. Heeh, pelakan rambutan. Araneun pangeus barureum teh. Heeh. Baru euy. Kebon pasir rambutan kuat. Barum. Diheujeunkeun teh mah. Nepi ka kuat. Barum. Kawasan mun urang mah mun barureum kitu teh mun urang mah ieu mah kuat barum logat rupa-rupa Cianjur langsung ke Banten geus beda deui lagamna beda deui logatna teh heeh kumaha teh dah kitu daya ka karek datang eta ampun panecia eta parab geura paraban panayagan paraban memang aing teh meri baru kadang mulai panayagan teh soang alah ampun aing dan umatak aya we kecap ciri sabumi carasa desa jawa dah tutung biritna sacarana sacarana saling ajenan saling hormat teh didinya saling hormat. Heeh. Daloh nu ngajadikeunana atuh kitu. Daloh. Ya. Daloh lain urang. Budaya teh beda-beda. Ciciren bangsa teh teh budaya teh. Beda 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 koki, beda masakan teh eta. Mode aya jelema anu pamadeganana di urang imah. Di urang Sunda. Kumakang pada. Engke di alam kubur bakal ditakon. Eta teh heeh. Ku malaikat ecek dewek ditanya cing teh ku bahasa naon nakona cing. Bahasa Arab. Walah kumacna bahasa Arab keukeuh wae di dinya pamadeganana teh ku dewek di korehan di heureuyan cing teh cing pangmilarian geun dina Quran aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab lain bener ngalamun di mana teh bingung geus kan heeh atawa cing teh Allah aya Allah urang mana urang Arab lain. Mereka nanti bisa ngejawab. Nah, itu cintanya nyahuanan, mungkin yang ku bahasa Arab. Anu ditanya itu tuh,
Nah, cenah ku bahasa Sunda lain, da roh malain urang Sunda. Nya. Heeh, oh, bener. Tok, sia pangihkeun da basa naon sok. Engke. Aya beja ye mah Kang. Heeh. Ditanya teh abdi ti tatangga ti ustad. Diri itu teh manjer muka cenah geuning. Eta teh kumaha pi jawabeunna? Manro buka kitu belegung sia teh. Lain manor buka sia teh. Aya nu kadua geuningan Jamika naon? Mana biyuka nasya teh? Tah kitu teh jadi keukeuh we di dinya pamadegana teh cicing mun urang mikir. Ngajeng-jengnya kan. Heeh, mode dewek ngalungkeun rokok ka luhur, peng. Sabungkus talungkeun. Rag-rag deui moal. Ya rag-rag. Ka mana rag-ragna? Hadap. Naon sabab rag-rag? Gambaran berat Akang teh. Berat. Berat. Tah kabeh ge kitu jawabanna teh berat rag-rag da ka tenyo. Katanya rag-rag, sebab naon, sebab dialungkeun. Ajeuk Akang kumaha? Sebab berat. Berat. Di dinya we eta jawaban teh teu make ilmu. Ajeuk Akang kumaha cik? Coba nanyakeun ka nu sakola SMA. Naon sebab rag-rag? Sebab ku ayana gravitasi bumi, daya tarik bumi. Genyot. Ta eta jawaban make ilmu. Atuh bisa, tetep di rag-ragkeun da berat kitu. Di dinya we ngajedong kumandegana teh. Model ayeuna sok ari panon poe biji ti mana? Ti wetan. Panon poe teh biji ti wetan. Percaya mana panon poe biji ti wetan? Saya sapo poe kuring mencrong. Panon poe ti wetan. Bijina teh. Bijina. Tah, pageuh we di dinya eta teh jawaban teu make ilmu. Coba lamun make ilmu. Kumaha mun make ilmu? Da panon poe mah cicing, da bumi nu meuih. Tapi rarasaan abdi apan ti wetan Kang. Tah, jadi kaciri sia teh karek nepi kana rarasaan. Encan nepi kana rasa nu sabenerna goblok dengekeun atuh ya. Mau ngajawab bukan dicarekan. Tah, kitu nu matak wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tah, eta pake. Oh, kumaha? Bahasa eta mah universal deuleu. Cara makena kumaha atuh da ngomong unggul mah. Hah? Hei ngomong kungul mah bisa atuh. Sedep tanya ke hei orang Jerman batuk nak kumaha. Sarua. Sarua jeung sia. Sarua. Cening. Urang Cina sarua. Lamun disunut panaseun. Aku rubuk sarua. Sarua jeung sia. Sarua. Sanajan beda basana. Sarua. Beda kulitna. Beda sarua. Ieu teh sarua koplok eusina mah. Kumaha atuh? Lamun urang Jerman kedahar uyah kumaha rasana? Asin. Aisia? Asin. Nyeta aya nu saruana. Da beda satu sesebutan. Cek urang mah uyah, cek Jermana hondiko. Kawan tuh, kawan tuh. Sada sada dunya. Jiga dunya we. Make hondiko nanti ku jauh-jauh. Tah kitu bisi teh apa ngobrolna di rumah sakit jiwa teh kitu tah. Iya. Halus. Nya. Mode dewek ieu we sisi jalan keur kedek teh. Eta mah motor ngebut. Wow. Sius. Hareupeun aing ceuk dewek teh. Wah, sia. Dan eueus. Rarasaan teh ngaganggu ka aing. Tapi lamun make rasa nu sabenerna. Kumaha make rasa nu sabenerna? Geudeuh teuing meureun ka sepang na ngebut oge meureun rusuh ninina maot. Atawa indungna di rumah bener sakit. Bener teh. Bener kan. Tah make rasa mah ta eta teh gedean, ta salatullah teh eta gedean. Oh. Tah lamun geus ka dinya mah kana hakikat eta deu aman sagala rupa ge. Tantrap maloba dedengean banyak kan. Mode pejabat ye. Olah, ieu duit negara, duit rakyat, deudeuh teuing rakyat. Ayeuna kudu dihakan ku aing. Aing teh sarua we jeung ngadahar duit rakyat. Tulus moal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asati Allah mulang. Kalau tah back to basic, kembali ke semula. Muncang lebuh kapuhu. Muncek bahasa Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit. Lamun cek bahasa Arab makanya illa makani. Oh nya cek. Lamun cek situkul kembali ke lek. Tah kitu. Nya. Oh bener. Geura sok lamun geus urin jeung rasa nu sabenerna.
ai rasa teh nyaeta departemen teh Muhammad Nur Muhammad. Tapi Kang kuring ngadenge pan innalillahi mah kan ukur aya nu maot. Heeh, di dinya unggul dipakeuna teh. Heeh. Aya pasaran digotong oge di jalan jo innalillahi pada pasaran mah dek diomean daruksa. Iya perep, lamun nek dipake neungeul batur, coba kembali kepada jalan alotong tulus, kembali ke semula, genti ku welasan kunyaahan. Selamat moal. Selamat tuh, da pigaweun teh. Oh, innalillahi teh berarti pigaweun. Pigaweun. Lain ukur aya nu maot. Heeh. Oh, sabab naon kitu sok? Sebab naon teh? Innalillahi, henteu innalillaha apaan? Innalillahi kumaha ari akang? Henteu innalillaha. Itu innalillahu. Oh henteu. Beda deuleu alif lamna teh teh. Beda. Aloha ilahi alohu beda. Beda aloha. Tanyakeun ka Ayub. Oh. Ustad teh teh. Oh. Doktor engke sakadeung deui. Sakadeung deui doktor. Oh artinya innal. Mode Allahu ma alif lamna teh alif lam lil milki alif lam ma'rifat. Ma'rifat. Tuduh kena kecap kagungan. Oh kudu maka. Allahu nurun. Nurun. Aya nu ngahartikeun Allah teh cahaya, eta eta teu lengkep. Teu lengkep kurang keneh bari nya. Allah teh cahaya jeung anu matak dikir geuning la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buri nyai tah panggih jeung Allah. Oh, oh, oh. Ah, aing oge teu dagor ngaburi nyai kitu. Sarua. Kabari ge teu beubeut tina motor ngaburi nyai. Anggara lain. Padahal Allahu nurun, Allah nu kagungan. Cahaya tak itu atuh matak naon langsung geunnya kan Allah nu kagungan cahaya tak eta kitu yeuh mah wawanian anu ngomong teh Allah teh sanes istri sanes pameget eta teh heueuh akang eta kulalawara ngomongna aya nu ngomong kitu dalang oge geuning aya anu teu istri teu pameget naon anu lain istri lain pameget mah malaikat makhlukna keneh. Jadi Allah manu kagungan makhluk anu lain istri lain pamegah. Nah gitu. Oh langsung. Allah teh teu ibuan teu ramaan kitu. Heeh naon atuh sok aya di ere. Teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam. Oh. Jadi Allah manu kagungan makhluk nu teu ibuan teu bapaan. Allah teh teu warna teu rupa kitu. Oh. Nya. Padahal nu teu warna teu rupa mah angin. Angin. Makhlukna keneh heuh. Eureut. Aik itu atau ngimut naon-naon atau nyaho cukup aja nu kagungan urang sadayana nu kagungan nu ngajadikeun bumi langit sawarga sabab kapager kudat laisa kamislihi saeun moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan kamantena saperkara oge oh sakotret oge nu matak kembali back to basic kembali ka dunya urus sajajadianana di antarana yeuh aik itu leuweung nu saha doa Allah. Panalo mengajarkan leuweung teh jeung tatangkalanana. Nah atuh diruksak ku sia. Daun wani ngaruksak, wani melakan deui goblok. Moal Kang aya mah sumpah. Ngalabelut di setrum. Di setrum beak atuh. Atuh nog narek megar teh teu tulus. Engke kumaha nasib anak incu teh nyahoeun ngurak. Bener. Incu urang mah. Kan saeutik gedena teh budaya dileungitkeun. Leungit. Diportas. Diportas saeutik. Moal nyahoeun anak urang mah ngurak bener urang ka sakola. Tapi keun bae sakola. Tah kitu euy kudu waspada teh kitu muka sapah. Tobros. Apa siling muka sapah? Naon muka sapah? Tobros paningali teh. Kana la ilaha illallah. Jadi lain panon lahir wungkul nya nu sia. Heeh. Mode belut nogan. Kumaha teh? Belut nogan ngarepe. Ngeunah bareun. Heuh ngeureuyan ku urang. Urekan gitu ya capluk lesotkeun deui belut nogan itu kitu kitu deui capluk lesotkeun deui dicook eta teh panyarek Allah padahal ulah di Allah ulah di Allah aing teh keur ngenog ngalobakeun deui endog keur sia anjing cebelut teh kitu lamun belut bisa ngomong mah lamun bisa ngomong mah ieu mah bener dia leketek atuh teu megar nogna teh keun antep cenah loba mun urang loba geus loba lain lieur pisan. Da ajab atuh terus manuk dialaan di leuweung hileud loba. Nabreng. Oray dialaan. Beurit. Beurit riab. Pan ajab ka urang. Beurit diala Cina nabreng. Da
teh sia mah geule-geule teh ka cina. Tara nyamuk sia koplok mah ngomongna teh. Sia kitu loba bati ti cina teh sia tina dagang HP. Dibere sabaraha sia duit ku Haji Didin ditang ngomong kitu. Alah ampun. Aing. Nya. Bener kan? Gitu daek nyaring peuting mah ilmu pada. Ilmu jang rejeki. Ari ibu baga nyaring peuting. Ayeuh mah rajeun daek nyaring peuting aya pangabutuh. Kakara. Jadi ibadahna teh ditukurkeun jeung pangabutuh. Jadi jual meuli jeung aloh teh. Heeh. Jadi malah pangabutuhna teh ditarget deui. Target kumaha? Muni husi ka suheuh we salat tahajud. Allahu Akbar. Abdi hayang ojek. Allah. Abdi hayang motor. Menyem. Allah. Pika dibubutkeun tara oge. Ai pamentana ditarget. Ditarget kumaha? Ya Allah, pun anak hayang kebuli ojek. Moga-moga ya Allah kita ditarget ku mah lamun Allah dek ngerebus. Da mah beunghar aja na mah. Bener. Kumaha itu we kumaha nu mere? Mere-perosa. Rek kedek leutik tampi. Nya, kan urang mah usaha nya Kang. Tong ditukeurkeun atuh cing ikhlas we cing rido dina ibadah mah. Ai pengabdian. Keuna da utekna ati oge uningaeun anjeunna mah. Bener. Heeh. Bener Kang. Mode tadi nelepon ning tuk gitu pingpong untuk apakeun nomerna naon subhanallah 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 naon sucikeun hate eta dicontohan ku rasul urang eta subhanallah subhanalladzi asra bi abdi wah eta kan tuh diangkatkeun bersih mah deuleuh nepi ka sidratul muntaha tuh nepi ka adulensinya ngobrol lalawara ya leres. Ya, sumohon kan. Tong dicukurkeun ah ibadah teh jeung pangabutuh. Kawajiban we eta mah. Bener kan? Ami we. Bener. Leres Kang kartos eta mah. Heeh. Mulai mulai tisuk suara. Dah. Eh, nanaon anu teh ni karareueuh? Aneh Kang. Ngobrol weh Kang kasadian teh. Nau ngobrolek euy. Heeh. Ade. Hush. Sing paruring kakeuy teh. Oh, billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di Cayuna Jaya di darat Jaya Una anu calik di sirah cai sang ratu mut putih. Bumi mangabanyeung mingkemah balalageur jurig di dieu ulah galuh ulah jadi. Ulah jaya. Oh, billahi minasyaitonir rajim. Ulah jaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir. Naon teh teh teuing babarawa kaum. Bisiklah teh. Oh, meuni teu matu singar teh geuningan. Si kene nya aing teh ngomongkeun hukum. Aya aing keur ngadoa ngabarawa mah ngagebeg. Boleh aing mimiti tahajud aing ge prosesna kitu heula. Aku bakang jika ceritana dewek teh tahajud enggak penting. Allahu Akbar. Aduh. Lekoh. Lekoh karareueung ah. Gretek cenah beurit. Digigireun. Allahu Akbar. Tetulus belenyeng. Es deui. Pengalaman hidup. Ai jalma kertajun sieun. Padahal beurit sabenerna mah teh. Pandina bayangan aing teh jurig. Alah ampun. Eta dina hayalan teh mah. Tah. Moal sora bodrek kitu. Aya naon pot lah aya naon agan aya nu ngabarewek agan di lembur abdi geus seueur nu ngabarewek aya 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 geus sopau peuteung ngabarewek aya geus sopau peuteung beulah mana payun lah
naon eta? Asa nguping sora asbak teh. Jeng uak suarte naon uak asbak rabi. Abong di leuweung ya. Aya anak ganeng. Kakolot teh neraka mesti teh. Naon ah? Ari geura euy. Kana da di leuweung marupa-rupa sasatoan di sarada meureun. Ulah loba dedengean. Ulah loba teuing dedengean sababna. Neret atuh. Kana tincakeun teh. Jadi we ciraka ku pamolah sora. Lain aya sugan teh weh lomang. tadi ukuring teh borogek, we efek teh digebrus. Kadinya kana lomang. Geura juri ngomong tadi kitu-kitu sia teh. Raga mana teh sia? Ukuring teh meni rewas. Tak kuring teh gebrus. Untung teu kahanap. Naonan aya sia kikituan. Ay galir sia teh. Buah garelo. Ya cek aing ge nular pajakit kitu mah. Muka bawakeun atuh. Sarombongan jadi terlibat kabeh ieu. Alah, ampun teh. Anjir kelenci meni sagede kitu nyong marmot toke nu kitu sia teh dasar geus lalieur ajagaga naon iwung jauh-jauh geus iwung lujeng tepang wanara nuhun satria kekejang samar-samar ieu dewek teh cu. Nya babi ge. Asa geus panggih teu jeung ieu nya. Cing emut-emut. Raden Pandu putra mahkota nagara Astina penak sareng wanara di satengahing alas ngandika Kakang Semar, iya nun. Aya makhluk aneh. Naon ieu teh kelenci agak lain. Monyet. Monyet. Lainnya menikah sehat gitu monyet. Eleku monyet kasehatan. Aya jelema menikah ruleuh. Aya monyet tapi kamulus gitu. Aing sia mah. Eleku monyet lieun kasehatan. Lain eta meni bodas kitu buluna kabehnya. Oh, meni ngepla kawasutra kan. Oh, di urang mah beungeutna wungkul monyet teh. Edeh. Bodas teh. Saha? Karek beungeutna. Teuing teuing dek ngabodasan kahanapna teh moal. Moal monyet kawinan mah kitu. Ka saha teteh sia teh? Ka monyet. Oh, sugan teh ka urang. Geuning karasa kana hate aing. Bapak monyet lain. Lain tong ame. Curing sia. Karaos mikara hatena monyet tu. Wilujeng tepang wanara. Nuhun satria. Saha kakas kekekekeke. Kakasihan yen teh saha? Ngaran kaula teh Pandu. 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 Ngan sakitu sakitu kituna ai keureum urang kali mah Pandu Winata teteh Winata teh Pandu Didin Pandu Didin iya keur budakna pisan mah Pandu Abdullah percaya teteh Banar Kadu iya pami ieu ye Semar Abdurrahman. Banar peuteuy tamu. Kumaha sia we, Jang? Banar Mujair.
Alah, ampun. Atuh dedek, dari dege teuing atuh. Ai eta nu tukang sim kuring seung pinguin Semar seung cing kakolot teh tong kitu-kitu teuing hayang doraka mun si eta mah ai eta abdi aher Bapak Gubernur eta mas kemana karep we ayo itu tukang abdi iya ayo ting ting aduh pengen gelis aduh pengen cantik pengen campernik aduh pengen lebih kamu lagi dimana kaulah teti astina sami sedaya abdi mati ciniru aduh ayahnya ayo ting ting di ciniru ayah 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 wae kan? Maksud ayah dia tempat dek naon kaulah teh sejak milarian pusaka pusaka naon pusaka jaya kemuliaan jaya kemuliaan pusaka jaya kemuliaan leres cagak tilu joyo joyo jelema jain jelema daratang dupi salira saha wanara tangtos nage setiap ayat dat sifat asma jeng apal beda iya ya murid Ayub jadi ada bisa jadi tetap murid Ustaz Ayub ari hartina dat wujud sifat rupa asma jenengan apa pagawean benar atuh teh jadi setiap dat kitu teh yakin rupina aya asmaan oh aya naon asma teh batuk eungap nah jadi muni hese-hese teuing asma penyakit atuh tama ngaran kaula teh Hanoman uluh amuing ujang tobat wah eng ingat teh nama meureun ingat keneh ka kuring ke ieu teh Oman Hanoman oh weh bener kungsi baheula paham angger keneh di Garawangi bisna ora karep Alah, Oman Sutisna teman. Disangka teuing teh. Upami telepat mah ieu teh pahlawan kapungkur. Wah, zaman Ramayana. Zaman Ramakawalon. Ramayana. Ramayana kitu sia kunyuk. Senior. Tong nyarekan kunyuk aya monyet. Si kasindiran gitu. Ieu teh yang Anoman. Bu, dulu itu ho. Ratusan tahun jang. Man. Ratusan apa kene ka kuring keleran dawala ieu teh cepot semar tobat baheula batuk ieu aki aya kene tumuh sok mewe nya monyet oge ning sarua sarua monyet ka cepanonan atuh tu sangka teuingna habisa pangih deui ajaman kiwari kasung tobat teuing ieu jago baheula teh tidak mengenal lelah Anoman halangan rintangan tak jadi masalah kerasa ti atuh eta mah sun gokong eta mah sun atuh eta mah sun heula alim di sun mah atuh eta mah sun rerencangan aya keneh Anoman dikersakeun kasepuhan gening aya di dieu timal kaula teh pansen ti dewa
Nyeta pikeun ngajaga ieu leuweung sabab saur dewa. Dah. Ditingali dina kaca Trenggana bakal loba jelema anu ngaruksak ieu alas. Benar, Cai. Nyeta nuturkeun kasarakahanana dipake kapentingan pribadina. Beres. Tapi ada banana aduh. Luar biasanya. Dewa mah apaleun ka kajadian nu bakal datang ulalalawara. Waspada. Nya dewa mah sakti dewa mah. Nya. Numatak tong ngajago ka kuring da kuring sarua dewa. Dewa naon ya? Dewa naon sia? Dewa la. Bener. Heuh euy. Dewa sauteut. Ieu teh putra mahkota astina. Leres. Di dieu sim kuring teh ada teh ngadunungan teh seun. Nuhun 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 nuhun. Milarian naon? Pusaka. Pusaka. Leres. Jaya Kamulyan. Timalang. Wah. Sanesa urang. Puluhan sumping ka dieu. Puluhan jelema nu dararatangan eta nu teangan syariatna. Iye. Jadi eta teh nemongkeun maneh jalma-jalma teh nganukur karek nepi dina sangkang dina syariat. Leres. Teu apal hakikatna. Ngurukan harta karun. Teu apal kana makrifatna. Mun buah teh mah karek cangkang jeung eusina. Bisa nepi kana siki jeung mata holangna. Wah. Ieu. Eleh ku anoma nya euy. Oh, eta pikiran eleh ku monyet. Emutan nepi ka eleh ku monyet mah. Tah dengekeun deuleu. Aya di leuweung teh cing nepi ka kitu teh batur memikir. Mikir, nyika ngasingkeun diri teh mikir. Mikir. Lain ngasingkeun. Heuh, nuhun atuh. Tugas eta teh is kitu kasepuhan. Milarian pusaka Jaya Kamulyan. Leres. Palai penak. Hoyong. Leres palai. Hoyong. Mawi hoyong ece. Pangeunan nepi ka apruk-aprukan ce. Oh, nepi ka barangsak teh pan. Jika na anjen anu diteangan ku anjen teh teu beda neangan seuneu mamawa obor. Hah? Neangan seuneu mamawa obor. Neangan seuneu mamawa obor kumaha? Nu diteangan ku anjen teh aya dina wujud anjen. Teu jauh tina diri geuning tong. Kumaha? Nyuhunkeun dijelaskeun kataranganna mun manusa geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina. Di mana manusa geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Iya. Lain teu bisa maca jeung nulis tapi bodohna teh teu umaku, teu umaing, teu boga rasa ieu aing uyah kidul. Teu boga rasa ieu aing panggagahna, salilana sumerah pasrah kana kawerana. Yo. Jadi jalma anu DP-DP hadap asor. Hirup aya ana. Eleh ku wanara ramah tamah teh. Nah, pangih ku monyet euy. Heeh. Bener. Siki. Da urang mah tanana subur. Ngurukan teh. Siki nama ku monyet we mata olang. Atuh da melak sampe, jadi sampe hakan. Seubeuh ti brawe hees teu mikir kaituna teh. Teu sesamat sampe we di kuluk. Cakeun deui mah sampe teh jadi naon. Padahal tina sampe wungkul garepek. Urang geus sabenerna mah ka kurung robuna. No robuna teh pangurus. Pangurus. Garepek tina sampe jadikeun keripik. Keripik kecimpring. Kecimpring. Panepi ka sohor. Nya. Kecimpring sampe. Kuring mah ninggal nini-nini baheula mimiti ngawayang di Ciwaru. Mata teh lapar kuring teh subuh teh aya nini-nini sisi jalan keur meuleum Surabi. Meuleum Surabi teu pirah. Bari jeung buukna geus curiwis. Aya we geuna pelas lamar. Nya eta Surabi jeung teu pati ngeunah. Teu pati ngeunah. Bener. Tapi naha geuning dilestarikeun mah tingali digeger kalong balaleunghar Surabi teh make nepi ka kinca. Make naon teh geuning teh teh? Oh bener. Tapi kan di jog-jog mobilan geuningan. Sedanan. Sedanan. Tak kitu nu mikir mah. Jadi nya dipecah deui. Surabi. Jadi dipecah deui panti ditu na teh kun.
payakun ta urang teh kabagian pikeun payakun ngajak galobakeunana kitu jadi ditu nama hiji cenah berkembang sok cenah berkembang kumaha carana eta berpikir teh apa naik baheula oge baheula bangsa urang teh ngejahun fried chicken teh ai fried chicken teh goreng daging hayam pada make tarigu make tarigu hayam kabur teh nah geuning ayeuna jadi ti batur datang ka urang datang ti Amerika dumeh ngaranna beda fried chicken mun hayam kabur teh chicken oh nya euy wah kitu tinggaleun urang teh basa naon teh basa Inggris ah tina basa Sunda teh teh fried de naon sang rokok garcok ci kopi mantul deui ah nya ah ngasupkeun halu pred jadi pred gitu karunya iya mah pred oh tina pred teh ah didenget teh halu malah pered baut pered setiap ayah jajadian anak ayah nunggah jadikan anak oh eta leres nunggah jadikan anjen timalan jiga munang indung bapak jiga padahal kami nunyian teh saurna dawuhan atanapi pangan dika anjena ngaran-ngaran kami di dia teh kabeh bareng aljama bareng indung bapak leres indung sok barang dahar osok jadi kekuatan bapak sok barang hakan osok jadi kekuatan laras nu di dahar naon contohna mah meureun beas dipelakeunana dina taneuh mun aya cai mun eueuh cai jadi moal mun eueuh panon poe gabug mun eueuh angin moal bener nya angin cai bumi seuneu milu nyieun ya tat aci-acina teh jadi anyeun jadi sungsum jadi balung jadi bagal pangawasa meletuk jadi anjeun gumantung kana gen kana turunan aduh aing ngawak-wak ti baheula aing ngenok acan emang aing teh meri muruk-murukan sawang meunang sarerea anjeun teh tatangga ge milu nyieun jalma-jalma ge milu nyieun maneh pandu saha nu ngalala lauk di laut nelayan jelema lain nyanyian dari ucing saha nu nyieun siripna saha nu nyieun jaringna saha nu nyieun useupna saha nu ngasina santeurkeun ti sisi laut ka dieu menang sarerea nya. Kami nunyeun maneh teh kami mata gulung kabeh dihijikeun ditunggalkeun jadi naon Allah. Allah. Wallah. Alif lam ma'rifah. Dulu itu. Omui. Aya kadua didengekeun batur ngelmu teh sia. Untung kana beungeut. Mun kana baju geuleuh. Jadi Allah teh jenengan ti sakabeh zat, jenengan ti sakabeh asma. Lieur keneh dek mah euy. Mau agak pikiran gua kang imah nah imah nah jauh imah aja teh imah teh gulung tisa kabeh asma jengdat naon nyebut imah teh manya orang teh dituntut panto janela teras wc enggak sama imah begitu atuh imah dari jero imah teh rupa-rupa oh bener ngerti pangeusi imah teh oh
ulah dipapai kabeh atuh lila teuing geus cukup kudu imah. Iman geus kumplit imah ngaranna. Foto aya seeng panimah. Oh eta nya nya. Ya. Timalan lamun muka sapah anjeun. Utek tawa walang tagar opati gogodongan kakurung kaula saha eta nu sabenerna. Kujang, aduh. Wah, ya anu. Pangeresa sembah kapihatur, ulah salah nyembah anjeun. Anoman lain sembahan anjeun. Teu aya deui sembahan urang sadayana angin Gusti nu kagungan. Urang mah lintang ti saling bejaan. Siling wasiatan. Sarua pada makhlukna. Ti sahabat ti mana wae nu saluhureunana. Jadi cirina manusia teh anu kersa dipapatahan jeung kersa mapatahan mun teu kitu rametuk aja. Jadi harkat derajat manusia bisa jajarkeun jeung rametuk. Mana kamulyaan teh? Timalan tah tina mulia, kapangih we mulia anjeun. Bakal pangih jeung kajayaan. Ieu pajididin ah. Haduh. Hahaha, awas lu ngerti. Nah, ya bu benyit. Mung dibawa karena bener deh. Ese, ese di dalam pengna, tahu? Ese dibawa karena bener. Kota malahu ala kulubihim, tentu nuk itu. Nuk itu teh. Ditutup hatena. Ditungtun ngelel, ditungtun ngelel. Dicitak siapa yang ngomong teh? Ayo sebut kita mau. Saru aja nyarekan anjing, nggak inget ya? Tuh, ayo kena goreng masa kilat aja teman. Apa ni? Apa? Leres. Timalan saha yeuh katenyo jeung nu nenyo teh saha anjeunna keneh bener timalan ngaku tangis ngaku tuluy naon nyaksi sabab katenyo sabab karasa nate karasa nikmat-nikmatna aya di anjeun sagara rupana oge bikudrotillah birodatillah biidnillah bipadlillah bipardotillah biilmillah bi kaitu teh kitu alah ai bi teh naon rupa-rupa pan aya bi onah bi kayi setan geus teh kabimina teh ka inje aing nanyakeun hayang nyaho ku sia di Bandung bi teh kalayan kalayan kakawasaanana kalayan kersana wah kalayan elmuna tah matak naon akuan urang cing da eueuh urang mah syukur jadi media malah heunya euy matak tong sagala di aku oge tah dininya we agama nu terakhir teh hartina sumerah pasti. Islam ngaranna kubrak ayo ujug-ujug di aku we Islam ni jauh gawena ge gawena ge acan gawena disebut Islam adean ku kuda beureum teh teh daing mun Islam katep ngagulkeun batur ngagulkeun batur ai urang goreng patut kalakuan bener Tah nu matak kaya ka pangeranan oge teh ieu pansadarma teh darma nu kahiji teh ka pangeranan. Heuh ketuhanan mun heuh. Saha bae urang mana bae sanajan beda agama. Tapi udakna kana rasa. Departemenna teh pan Kangjeng Nabi Muhammad di terasa teh. Oh eta teh paingan. Tah eta gedean rasanya ahan deudeuhan welasan asihan teh. Ari hayang seukeut mah. Heuh. Tatina kapangeranan timul kamanusaan anu beradab
Sumu lain biadab tapi beradab. Beradab mah. Lamun geus ngarti. Nyaksi ka hiji ka pangeran, nyaksi kadua kana anu departemena Nur Muhammadna. Katiluna didinya persatuan bakal katingali al jama. Pangihna dina bismillah. Dina bismillah. Nu nulungan jeung nu ditulungan, nu mere jeung nu dibere, teu jauh. Teu tepi. Contohna, sok sia udud atawa nginum. Minum eta contohna. Minangka abdi nginum ye, saha nu mere? Leungeun nu dibere, sungut. Nu ngarasakeun abdi saha kene? Kayak balik deui balik ya ngarji. Nu mere teh leungeun. Leungeun saha eta? Heh leungeun kuring. Nu dibere saha? Sungut, sungut saha? Sungut kuring. Dah. Nu ngarasakeun kuring. Letah. Letah saha? Letah kuring. Saha kuring deh. Anjir. Di dia. Dek dia ku naon ku sia. Nu nulungan jeung ditulungan, contohna gagaro sesok. Gagaro. Saha nu nulungan? Leungeun. Naon ditulungan? Sirah. Saha nu ngarasakeun kuring? Saha kuring deh. Cepot. Cepot mati inung bapak. Sanggeusna gelar kadunya. Naon? Naon tuh? Kamanusiaan bergung. Tah bersatu nanti dina wujud urang geus bersatu. Ngan pilih narek bersatu dina kajahatan, narek bersatu dina pengabdian. Dua jalur. Pamilih geus aya di mana? Aduh. Timbalan. Ya. Las. Kuayana bersatu hasil tidak naon. Tidak naon. Tidak musyawarah. Mupakat. Cek rasa hanaan. Dina hate panita suku ngalengkah. Sanggeusna nepi ka dituju leungeun titah nyokot gelas. Leungeun cenah digawe nyokot cai tina teko mahekeun cai tina teko kana gelas. Bersatu. Jadi kakuatan keur anjeun sorangan. Nya saha eta? Eh, kersa pangawasanna. Teu jauh. Henteu. Patuna sia boga rasa anggang we jeung anjeunna. Dengena awasna ambeuna bareng pan. Timbalan, timbalan, timbalan karaos nu. Buletnya. Bulet, bulet, bulet. Panggih nama ku monyet. Eh, nama itu boleh katukang. Oh, kamu bodoh tenyo, teh hirup tenyo. Eh, kak, dia kasihir. Kesabaran tinggal. Kasihir, dia kita kasihir. Kasirap. Apa pene ku pangabutu, pokon. Mode Nabi Musa baheula. Kuma Nabi Musa kan? Disihir ku Firaun. Allah. Disihir. Dawuhan Allah teh, eta cenah alungkeun iteuk maneh. Alungkeun iteuk Nabi Musa jadi oray gede eta. Panyihir batur teh oray-oray laleutik teh tadi leg-leg ku eta. Eta teh naon palsapahna? Kapan diri teh keur kasihir, kurasa bohong, bedegong, muntangu, mung sirik pidik. Padahal tete lain hak anjeun. Sok tangtukeun. Cerek deleg la ilaha illallah. Ya, eta cekel. Kaleg-leg teh kabeh oge. Eta we waduh. Pegangan hirup mumu. Iya, bener. Mata kula lalawara nyebut la ilaha illallah teh kudu bener-bener muka sapa. Aing ngan aing nyebut la ilaha illallah teu matih wae nyata wae teu matu. Oh, tematusnya tidak motah. Tidak motah. Anggara sangsara dengan berapa? Ngerti sampean. Leres pangersa. Para rota yang maruli. Lamun geus nepi kayaknya karasa kamuliaan pangeran anu ngansik dina diri sampean. Ai pusaka teh hatina warisan.
Nah eta warisan ti pangeran anu aya di ajeun di Aceh poe digunakeun. Hah? Bingah Amarwata Suta bingah ka giri-giri. Bingah Amarwata Suta bingah ka giri-giri. Gusti mamawa seuneu naon neangan seuneu mamawa obor teh eta. Neangan cai nyuk curuk leuwi teteh nu. Neangan sangu bari mau boko. Neangan kabogoh aya papotongan teteh. Sing tong ka mana karep ngomong teh. Neangan pijodoeun panggih jeung Haji Didin atuh ku gue. Eta. Teu boga. Luar biasa Kakang Semar. Lamun geus apa kana jati diri eta. Nya keadilan anu bakal digunakeun ku anjeun di mana anjeun jadi pamimpin. Leres nampire bunuhun laksa ketika bingahan moal ngabu bodoh yang moal kabu bodoh timalan istuning sakolik pangkik sacang depage dina ngajalankan hukum bener jeng adil ayo nama da hukum adil teh labah dijual mulikin karena duit hukumnya ya. Iya, kadang-kadang anu bener jadi eleh, kadang-kadang anu salah jadi menang. Jadi menang. Da eta ku duit. Abong hukum dunya. Jadi keadilan teh semu. Leres. Naon semu teh? Lagu gue ora semu. Ora jamu atuh tama. Ora jamu. Teuing si eta mah. Pada karpa ngerti sambil nuhun pangersa naon nurek disombongkeun ku anjeun naon nurek diagulkeun naon nurek diagulkeun ku anjeun anjeun dumeh anak raja timala sarua tu jeung si cepot pada-pada hakaneun cacing bener timalan di hadapan anjeunna rekep deng-deng papak sarua Laras seperti bapak anjeun raja ke dimana maot pek dagangkeun layon raja kau ngapasar payu moal ah kalah lalumpatan sih payu kana keuyeuh tah bandingkeun jeung harga teri lauk nu pangleutikna hargaan mana hargaan keneh bangket teri harkat darajat anjeun salaku manusia rek dikamanakeun lamun teu digunakeun ayeuna keur hirup bakal leuwih ti sato anjeun leres lamun salah lampasan najan anjeun pangkat luhur leres akhirna tina pagawean bakal kitu tah nuhun nuhun anoman nuhun kahartos kulen sakitu ge kaharti kahartos kari prak dina gawe ulah loba omong sumohon buktikeun dina gawe sabab si pangeran oge nu bakal nepi baamal jadi ulah loba saur tanpa bukur ulah loba carita tanpa nyata nu penting kanyataan baik pandu pangdua kula cic aya di sagigirin anjeun iya pangdua kula merengan anjeun geura amalkeun eta potensi nu aya dina diri sampean timbalan tuluykeun tuluykeun mun teu kitu bahaya perjuangan leres sok dina gawe buktikeunana tong loba omong geus kana sungut mah pasea recok geus kana sungut mah tapi lamun geus dina gawe batur bakal nyaksian gawe-gawe maneh sakitu anjeun geus ngamilik pusaka jaya kamulyan jaya kamulyan
pipanda ku anjeun dina gawe. Anoman perbancana suta. Dah, iya inggih. Abong kena wanara ngagajleng kana bala sakilat parantos teka tingali wujud. Beres. Uluh kujar. Amui. Abong dina habitatna nya. Kareres kulan. Kantun eta we titipanana sin leuweung lestarikeun ye. Sok lestarikeun deui kulan. Si horeng kumaha urang na nya kang tagening. Eta barokah we. Sina arutuh deui kulan. Ah. Nah, make linglung sagala. Tagening. Nya saolah-olah kaula teh linglung. Ieu. Sumuhun linglung di dunya di akhiratna ge bakal kasasab seuh. Leuwih. Sumuhun. Leres. Maka sama rampak barang nuju raos dah imbal wacana saprap tane pun hingga iya aya nonoman di atas barat leres kakasih nyaita Bambang Kombayana doh iya hingga wong alas pringganding kan salah walah sahani tete bulan anu ngoceak saha ulah kaget ieu kaula ieu urang leuweung wah saha eta aya budak ngora ya sumuhun wae sampurasun ram Bambang Kombayana di negara atas barat iya inggih ya tengah jug-jug kaya tempat maksad milarian pusaka jaya kabulyan leres wilujang tepang satria nuhun satria hei berudak ngora wungku di tiap-tiap negaranya leres pamilon meni sarua sami ngintunkan pemuda nya tapi hebat kudaek naoge di ke nya. Pengalaman itu barudak deh saha sampean ngaran kaula teh Pandu Pandu leres di nagara Astina deh maksad ka ieu tempat sami kaula teh milarian pusaka jaya kamulyan deh sami atuh kaula oge kakasih Bambang Kombayana Bambang Kombayana Bambang Kombayana keur budakna teh kokom teh bisa jadi teh ujang kokom atawa bye-bye lamun juragan Pandu keur leutik teh Pani kok si nyupir teh lamun bapa keur budakna teh Dibja teh sarupa teh budakang ewok ngaran teh nembe sumping kaya tempat leres manawi upami teh asan pernah urang sasarengan di resan mana eta teh talaga arum teh barudak sia teh gara harudang aing hayang kopi kaula bade ngawartosan bakal penak eta talaga arum tapi upami parantos kapenakeula eta naon nya eta pusaka jaya kamulyan naon di pilarian barang nama teu aya nanging eta pusaka teh hartosna warisan pusaka daya jugruk ta urang salaku nonoman teh kudu nampi kana warisan ti nenek moyang nyaeta ulah rek ngaleungitkeun budaya tatali karuhun urang ulah ngaleungitkeun tradisi kolot ka urang sabab martabat hiji bangsa tiasa kaukur ku budayana mun budaya geus awut-awutan bakal rusak bangsana dah eta ustad Tuluy. Ta eta pusaka hartosna ta ieu teh sadayana alam teh pusaka wungkul warisan harta karun wungkul upami ninggal kana sawatawis sejarah di tiap-tiap tempat ieu teh hasil jerih payah para karuhun urang para leluhur urang ieu teh anu mihapekeun ka urang supaya mageuhan budaya urang eta teh ciri nu mandiri taku kituna kurang payus dilestarikan kalayan dibudayakan leres
sabab yakin kasohorna negara teh lain tina militer jeung teknologi na tapi tina budayana. Sanes. Dina ngamumule ieu oge warisan leuweung anu perlu ku urang dilestarikeun dipinuhan deui ku rupa-rupa tutuwuhan. Tah didinya bakal penak jeung kajayaan. Di mana pangih jeung kajayaan didinya bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamilih sajing perasaan nya mulia disebutna. Salira kagungan negara, salira turunan ais pangampih takukituna. Upami urang ayeuna mibana eta ngan syaratna teh nya eta kudu nyaho heula ka dirina, mun manusa geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina. Di mana geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodo hirupna nya didinya salilana teh migawe panca dharma, dharma nu kahiji ka pangeranan, nu kadua kamanusaan anu beradab, katiluna persatuan musyawarah oge kaadilan keur sarerea. Emangna aing datang ka dieu teh hayang ada dakwah kitu? Ajeng nganti mana ya? Aing mah dek neangan pusaka mah. Kumaha bentukna eta? Ih, atuh hapunten. Aing manawi teh sadarajat. Mulia na manusia teh anu nampi pangbeja ti batur. Kaula mah anu aya patula patelina jeung pancen. Nyaeta manusia jeung manusia mah kudu saling bejaan. Saling wasiatan abeh teu rugi. Sabab di dunya ieu yakin jalma-jalma bakal pinangih jeung rugi nu kumaha nu teu rugi. Angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu saling wasiatan ku hakna dibarengan ku kasobaran. Kaula ujug-ujug nyarita kitu hapunten. Manawi teu teu kasinggung. Buktikeun anjeun bener geus meunang pusaka eta nu mawi parat. Mana buktina? Sumuhun anu neme ka dangu ku salira. Bere kenya talaga mah jelengka kenya. Meni kawina-wina teu jelema teh nu asih di pulang sengit nu nyaah di pulang moha. Meni merugu atuh. Atuh cenah hayang pangih jeung talaga Arum kitu ka waduk Dharma bawa. Namurukan aya jugrugna meureun teh Kang. Lamun anjeun geus meunang eta pusaka, cing kaula ninggal. Eta teh naon ikan tidak tadi tidak. Bancen. Meunang tang beuteung aing. Murukan sanggu goreng. Dek dipasrahkeun apa moal? Hayang lenyo kaula. Senteu aya barangna, barangna mah dina gawe. Buktikeun mana? Tong disumputkeun ku sampean. Murukan aya barangna anu disangemkeun ku kaula tadi buktikeun. Sombong sampean. Aya dicipak ku aing. Jang jang ah. Amak Kakang mah benar. Jelema teh muni nu asih di pulang sengit sia. Teu beurang di bejaan geus. Ting atuh urang ulah galak kitu Ulah hampang leungeun. Sobar lenan. Ulah jelema kieu mah kudu diwarah ku aing. Jelema teh demi teu beunang di bejaan sidik eta eusina mah beleguk. Da barangna mah wadu kieuna atuh. Otak teh dedeg sampai rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta nah sia teh beda teh eueuh-eueuh otak kuat kelakuan teh tah ieu pak bahayana teh pak pusaka-pusaka teh sidik eta mah barangna mah ciri hartina teh bener murukana meureun Siliwangi teh meureunna maung meureun. Murukana jugrugna maung meureun. Heeh. Eta sili sili sengitan. Eta. Siliwawangian gambarna maung nya eta manusia unggulan. Na beleguk-beleguk teuing.
Ima loba nu kasurupan ning. Yang kelapa. Aing Prabu Siliwangi. Hayang nog ayam. Hah, juri goblok nu kitu mah. Sidik pagaweanana kudu diturut teh. Cing, kaula mah hayang neh jeung sakeudeung. Eta nu tadi ngomong sia. Dek dibikeun moal. Kang, kula hiji lemah hayang naon? Hayang dicekek teh ku abdi. Mun ka bina-bina teh hayang digebrok jeung mah. Hayang diledot. Nya oge aing petek ka sok pecakan sok aglut mah deuleuh. Percaya Kakang. Haji Didin atuh pikiranneun. Percaya Kakang mah. Tong boro jelema deuleuh beus diangkat ku leungeun sabeulah. Percaya. Ku Haji Didin. Mah nya beus-beusan geuning pecocokan budak. Anu tidak plastik bisa ngegilek. Didangu teuing mah. Dibikeun nuhun teh dibikeun kom kombayana. Ulah dianggap remeh ku sampean. Nemak Bagong. Wah, sanajan jauh teu dikeseng ku aing sangupkeuna. Duh. Komo aing mah beurit. Percaya. Jarak 1 kilometer ku aing waktu latihan baheula. Kumaha Kang? Tema ku aing. Duh, meunang kaburu abus kana liang. Da jauh 1 kilometer mah bakal. Lain sih ieu mun kitu ngomongna teh nya. Daing janjing ngabe. Janji engab. Dek dipasrahkeun panu. Naon anu kedah dipasrahkeun ku kaula da anu disangemkeun meh teh eta teh sasatna emutaneun salira. Nuhun dibikeun teu dibikeun modar sia. Wah, eta gogo. Upami parantos nyaurkeun modar hartina dek ngalan nyawa kaula. Jigana eta teh mangrupakeun ancaman moal sarupa kabisanya ah ka dirina lintang ti dirina. Wani marang aku, ora wani dening ngapakulanang kulanang. Aji mula ti tegah ka dijaya. Urang padanya tersabuk melang tatu adu telu ampar tiga. Senadyan mah pintora katenger bisa katara pun jile apa-apa aku ora tau wedine. Maju ah, ulah anyir. Eta basa nepi ka haling. Haling. Aja dok leuleuh lamun bisa lompat. Sakit tu kepo teh jang. Aya nu maksa kitu jelema rupa-rupa. Tua, aya nu kumurugul jelema teh. Karakter jelema eta rupa-rupa jeung. Oh di dunya kan. Ya. Ih. Aya nu neug trik sawe aya kan ku abdi lah. Cici. Ku abdi sawe kan ku abdi cicing. Ya atuh bilih kirang tanaga mah sama teh abdi tilu kali. Kumaha matna? Matna. Haji Didin, Haji Didin. Beres. PO, PO, PO. Nyingkah sia. Eh. Eh. Wah, kuat. Mere merogo atuh. Teuing sia eta mah. Sawio satu ku abdi gat. Iya. Sok atuh mana dogeun. Nah, sia teu keuna. Eh, ngaplos. Suka teu teu ngaplos. Pengen ke mana? Da mana dogna ku geus beunghar pisan sia koret teh. Naon anu dikoretkeun da eta pusaka teh sabenerna. Woi. Aya. Panggol. Musik. Iya. Hoi. Coba. Pina-pina teuing. Liar mulai tak si goblok. Liar
payus kena rupa sia Kombayana. Kom? Komunis ya teh. Oh, eta teh Yana. Demi ka timimiti cacapek nepi ka kalakuan kitu patus ya. Oh, nepi ka kelakar teh. Dedeg sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta. Bener. Sapetang sia bisa ngomong. Ya heeh aing mah tuh. Kena heeh da make susu. Da dilatih. Da bener. Hoi! Hehehe. Bisa admission padengel aing. Ya heeh da nyahor diteungeul. Anak buah Haji Hamim aing. Oh, percaya. Hei, tak yakto. Hei, obat. Hei, yakto. Hei, tak. Allah. Mending nyet sobe teh siku aing kana huluangan. Percaya. Barsa. Nyage ngomongna dunungan aing mah leuleus. Sabeduk sakali ngomong mah. Eh, kita tak ngomongna teh. Kasauranana? Kumaha? Kombayana. Dah, lemas. Bedugna geus sakitu. Wah. Kalakuan teu beda ti eueuh-eueuh. Da bisa mah. Wani panunyar pan aing. Senajan pinter ora katenger bisa lah katarapun Julia Papa. Sorangan we nun ninggi. Kula nuwun. Indramayu. Wayang Kuli Cirebon ngin. Wayang Cirebon Indramayu kitu mun wayang teh. Sape we. Itu nojok ditewak kap cap nyeret dikaitukeun. Tang. Jurus lawas burusut eh naon ka burusut sing panyar talelo mawa Kombayana nafsu kang kakila-kila kakila-kila mundur pangka mula wis kena dihin pinasti persayang stiker sayang panda ora dene mabro ketibanan pusakaku rasakan ditembak wayahna bakal aya kajadian Rajapati. Leres. Yakin bakal sapat di kor sambel. Thank you.
nyumput. Loh. Ayah, tobat. Naon? Ampun. Naon? Aya naon? Tolong. Tolong naon? Kunaon-kunaon atuh ka deuleu? Naon? Sirah ai ka sabet. Ah. Aya. Sirah ai eueuh. Aya. Eh, aya kene euy. Aya. Ayo sirah dewek, aya. Aya. Kok teu nyeri? Teu. Keun bae atuh teu nyeri mah. Raden Panu. Duh, leres. Nyaeta kumbayanga anu tapis dina mentangkeun bana. Duh, iya hinggih. Dilalat dilatih tileuleutik diasah ti bubudak dina mentangkeun panah atuh parantos jadi ahlina. Leres. Panu Dewanata diansam ku panah anu sakitu ngabelesurna. Iye ge. Sakedet netra dina manah merdih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan. Leres. Janji Gusti. Yang tingali bujeng hingga kena lengkah wujudna manusia kena utekna ati uninga. Leres. Kontek jeng kayaan gaib. Nu gaib, gaibul gaib, rijalul gaib. Leres. Ngan ukur ngajentul ngahurun balon kutulang. Tapi dina manahna sumerah pasrah kena papasten anu tumiba. Leres. Didiak nawiskeun pitulung teu jauh. Kanyaah pangeran teu anggang katenan. Wah. Eta. Aya aya eta kulan. Nun Gusti kaula. Pitulung teu di mana we? Upami dipersanten keneh panjang umur mangga. Salametkeun ku pitulungna. Dorna teras-terasan mentangkeun panah. Bawalah. Malah tina hiji panah ribuan panah ratusan panah. Doh. Wah, aya kitu ulah teh. Ampir-ampiran. Tapi ka eureun kitu panah mah. Aduh. Sanes jalmi samanea kamakulan teu nyampe. Luar biasa si Pandu. Nya ti Banten guguruna meureun. Panah. Leres. Nu nembak kagungan anjeuna, nu ditembakeun kagungan anjeuna, nu rek ditembak kagungan anjeuna. Leres. Eta we anjeuna keneh jig. Ai kaula can aya idin mulang ka alam asal mah. Sumuhun. Baralik deui anjeun. Dah. Kabagean hiji ya, cokot kan. Tiberang. Maju ka lohor. Papat tong koneng. Naon atuh? Juga naik papat tong. Murukan papat tong. Kumaha? Ampun. Duh. Bayar heula hutang goblok. Leos we, bayar heula ditunggu ka apud kitu ah. Bayar bayar heula jalan coklat kitu. Beki dieu, beki yakin agan. Sayana. Salira rupina satria piningit budak angon ti anu bakal mimpin nagri ngolah negara ngeyek dayeuh ngecek ngebur melak tanur. Beki aletet. Beki aletet. Naon aletet cuma tetela ngan dibalikeun macana beuki aletet. Mudah-mudahan agan yakin ieu nu diarep-arep ku sadayana warga nagara anu dina daget ayeuna sasatna nunggu-nunggu anu tangtu nunggu-nunggu budak angon nunggu-nunggu satria piningit. Sumuhun. Mudah-mudahan sing sapamulut kinuluran saparejati tina kanan jang pulang. Hatur nuhun kana naon rupihak kagegelan ti Bapak Gubernur anu parantos nyumbangkeun
hiburan wayang golek di nararaga Gubernur Sabalemur. Mudah-mudahan naon rupiah programna parantos katampi ku warga masyarakat. Nya jeung nyata yakin. Henteu geuning teu loba saur tanpa bukur, teu loba carita tanpa nyata. Anu dindangan ieu sasat pikeun nganyatakeun kanyaah jeung turuna waragad pikeun warga masyarakat sabudeureunana. Ti rombongan Giri Harja tilu sakali dihapunten tina sagala pihak kalepatan. Salamet nu nonton, salamet nu ditonton, sakali salamet tetep salamet. Ieu lalampahan urang pungkas ku Kemang Tinetik sinubara sari tutup lawang sigotaka. Budaya adalah segala daya dari budi, yakni cipta, rasa, dan karsa, yang diwariskan dari generasi ke generasi. Lain mungkin nuka mari, lain mungkab lubah kelak, rek ngebuar ketinggal akar. Rukun